Ya. Mana mana ya ini. Kira kira kira. Lain. Ya malik. Maneh. Nu bener sia teh. Nu bener ieu nu maneh. Sia pasti anak pulung. Teu mungkin sia teh indung sia siga malah sida bidadari ari sia siga jurig janari. Beda tuh banget sia teh. Ieu mah apa pamajikan Abi? Oh gitu. Ngadi-ngadi. Oh. Ieu nu bener salakina saha? Maria. Hansip. Oh. Saha bapak? Hansip, Hansip. Hansip. Mana? Sip, sip. Ah, eta sarua geledegan. Daek kanan tuh. Ieu mah kurang beli. Eta Pak RT Cimame. Bersihan guys, laras. Terus naik naon deui? Naon? Naon? Eh, Yang dipoto. Oh, dipoto. Ai mana anak jelema lain? Mana jelema? Lain anak jin. Nah, era we. Can buluan. Buluan. Mana ya si Ajis teh? Belum datang aja. Tuh, si Ajis. Ajis. Ya. Ajis, kamu teh dari mana? Emak teh nyari-nyari. Ya sama Ajis udah main. Oh, kamu teh udah main. Nah, kamu teh main teh meni lama-lama teuing. Mak, ngomong-ngomong, mak teh nyerangan wae. Mak teh padahal geulis, baheno. Ah, pokokna mah geulis we. Banyak ada di emak. Mungkin emak belum ada jodohnya, Jis. Mak ada, bapaknya teman aku. Kasep, jangkung. Juga rata yang, Jis. Tapi, tapi Juk juk buru. Udah tuh, Mak. Iya, Iya, Jis. Oh, Jis. Mak, ini yang mau dikenalkan teh. Oh iya, Jis. Kasep, kasep nama. Tapi lamanya tinggal di dina sedotan. Aa, ari Aa teh ti paling mana? Asa nembe na. Hah? Aa teh ti malik mana? Cenah Aa teh ti paling mana? Oh, aya wae abi mah teh. Aya wae. Aa ti paling mana? Oh, teh kurang kali mah dua. Jis, nah, teh teu rambung gitu. Udah mama ek dijelaskeun heula, mah teh teh wae. Tah, Mak, si Aa teh budak. Daek mak kawin jeung nu budak. Embung, Jis, mama. Alhamdulillah, Jis. Jis, berarti kurang teh jadi bapak mana, Jis? Amit amit boga bapak kitu. Alhamdulillah, makasih, Jis. Lahir ge. Man, cek mah urang teh embungan. Sip. Aduh. Lu dirasa aja sih teh. Eh, eh, eh. Eh, ka mana budak leutik? Tadi yo, ek guys. Fulus, fulus tuh enak bae. On pulus, ai pulus teh nu sok di telar teh nu bodas teh. Ah, enak bae. Fulus teh duit. Ih, 10.000 buat masuk. Enak bae, perlu indit-indit bae. Aya Ajis. Teu aya, teu aya. Pah. Weh, weh, weh. Kan urang teh tadi teh bayarnya di ditu teh. Kan tidak bayar di ditu teh. Hah? Saha nu minta bayarna? Tuh di ditu tuh. Ayo urang samperkeun. Ayo. Yuk, barudak. Anjir, pendul peuteuy. Ngoluan kitu euy. Yuk, yuk. Mana? Yuk. Tadi minta. Tah, yuk, yuk. Oh, kayak ngapang tadi sama meta. Telur bihun, bihun telur. Eh, teh, teh, Alah, ieu yang beli itu. telur. Yuk, yuk. Telur bihun, bihun telur. Bari meser teh. Ah, Mas Herman. Ya, Jang, ieu mah sanes bakso ikan, tapi bakso ikan mah meser ka oding gitu. Ieu mah bihun telur. Tadinya Mang, kita teh erek beli bihun telur. Ih, si Neng mah. Teu dianjukeun, Neng. Abi nembe keluar. Nya nya padahal mah urang teh mau nganjuk. Kumaha tuh kalau kata nyambung. Ih, Teh, abi mah teu nganjukeun. Bi bade nganjuk mah, mangga ka oding. Aneh pisannya. Geus lah ieu mah moal balik. Hayu we wang indit. Urang teh budak. Om Dek, Asal you know tahu sawah di ditu tuh tina anjuang nepi ka ujung ditu. Ini punya aku semua. Oh, aduh maaf dong tangan aku goblok sekali di tangan aing. Hebat ya. Ya jelas dong ah. Hebat Mang Nur tuh. Aing mah teh. Ya jelas dong ah. Aduh, ya mah teh. Nur the best internasional dong. Ya jelas. Hei, hei, kutu kupret. Terus di mana mana? Oh, orang guru. Guru. Heeh. Guru naon ai mana? Guru. Guru naon? Oh, membawa naon ieu? Es jangan dipegang. Nah, itu karena suluh koplok sia teh. Ulah, ite. Suluh bukan sembarang suluh. Guru naon itu eta? Ite ilmuwan. Ya, percaya aing mah. Nu kitu aya ilmuwan koplok. Erek dicobaan. Sok. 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 Anjing. Sakti. Sakti bener. Anda itu jangan seri, jangan mengingatkan aing. Hebat, hebat anjing. Aing meguk ini. Kenapa Anda mejus koplok? Aing enggak beda, aing meguk. Anda itu sangat-sangat the best sekali Ajis ha. Aduh. Katanya percaya? Guru, angkat aku dari muridmu guru. Tidak semudah itu Perguso. Ah.